Itu tuh jelmana nuker baba dul. Ih, geningan jelema nuker iku yang jalan teh ya loh. Rek naon sia kadari yo? Tapi naon deui? Aduh, eta budak. Duh loh, capek dah lah. Kesel dah, enggak sih cingla lah. Oh ayo, ketemu udah gitu ya. Ayo tah orang istirahat. Euy. Lemah sih mah. Ah, sakit lemah sarua ah. Buat ngopi sih ngudud kayaknya sih mata modal kan. Sarua sakit teh berarti ngudud dah jadi kitu tah ah. Gelo ah. Nyao aing eta euy. Juragan cau kuat koret teuing nya. Nyao aing eta sok teh jelema ah. Gitu kitu teuing aing mah. Kesel aing euy. Nyao lagi kesel dah. Bang minjem duit saw itu ge. Ini Pelitnya ah kayaknya. kan Cau. orang jailan soalnya. Ayo ah orang jalan ding kayak malah. Goblok kita kita konyol kayak. Oh ya rencana lah. Lah orang rencana. Lu ngapain lu batur itu ka dia buset dah 5 hektar. Oh, gelo panjang aja di mana eta anjis. Tuh. Loh. Anu kena rambutan loh tuh. Oh bener. Wah, mantap dah loh. Ayo dulu lah, orang intip nah itu tuh. Ayo. Lalaunan. Launan. Gas mahilah sakege. Tibang jakar juragan mah supaya seger. Gas rendahlah naya ah. Ngalah supa ka ditu. Di daun ayo, gede yo. Jelma nangis mangkat loh. Orang paling yuk. Ayo. Ayo, orang paling ah. Buru-buru lah. Lumayan. Semangat tuh. Bur. Aduh. Coba sepana lumayan. Adik Aduh buka dulu. Ayolah. Lumayan. Lumayan. Ah, bukan lah. Lain jangan ah. Kejeng kede. Aing beureum ah. Mantap. Mantap dah. Yo usaha teh ya. Sama maling. Iya dong, nikmat. Angin masuk. Goblok. Angin mah. Pada beuteung uyan tenang maling sih. Asem teh kasih teh kaya. Goblok ya. Cuma ah. Kena mah. Asieu tengah-tengah dangan wae. Kena anjir. Seger ya mah. Vitamin. Karena aku jadi jelema bangor awah heueuh. Begonya mah teu, bego. Bego mah. Tanah eta heuh. Nyawa ya aing nya. Bego. Duh. Ieu ngomong rambutan lebakna ya. Heueuh nya bakene nya. Urang ieu ah. Ngomong. Urang jadikeun modal, Ayo tuh yuk. urang minjem duit. Kasa. Ka ieu teh ya adina juragan. Anu awet nya. Heueuh eta. Ngalem. Wah. Urang manggat dah. Urang OTW. Kuy. Mantap. Waduh, kemana rambutan ya?
anu maling apa dibawa ke juragan gitu? Orang tanyakan ah. Si Darsan tan sakali dibawa ke kebun tebel cireng. Gawena teh ngabeberit manuk we. Paling alus gawena barang ala jeung barang hakan. Itu ge barjeng kaingetanana supaya subuh manehna we. Kumaha buat teh budak teh. Aya arek dieureunkeun. Da aing teh bingung nangan gantina. Sabab ngagajeh mah gampang tibang sakur kopi jeung rokok. Sabulan 30 poe. Gajihna honorna tiba ukur rokok jeung kopi. Beres mah mah. Juragan. Naon Darsan? Enak gegerami trek naon? Punten juragan. Naon Darsan? Saya juragan kakulon teh nya. Sanda tadi jalma di tisu ke di dieu da. Tu poe tempohan jagawena. Hari kitu naon? Henteu, tadi abi teh ngalah rambutan. Terus rambutan teh ditunda. Tunda. Terus abi teh ngalawe ieu heula, ngalah supah heula. Heeh. Pas balik di teh geus eueuh rambutan teh. Geus eueuh. Nah aku saha tuh? Apa dibawa ku jelema? Apa ku cara apa ku naon kira? Teu apa santai ke juragan. Teu da. Emang lo bantu rambutanna? Ya lumayan lah. Jakar ubar capek mah. Oh geus lah. Tong teman-teman ting diteangan da masa itu mah. Aing ngelobakeun rambutan aing mah. Iya kumbahanan mandi loba-loba teuing jelema kamarana waya kican baralik ke kerebon waya kumaha meureun balikna singkan. Ngomong-ngomong asal tunggus berang ya. Geus bejedah balik. Dibacan salat zuhur. Urang balik we atuh mah yuk. Nya atuh hayu. Tuh pacul batusan. Urang balik. Mangga juragan ti payun. Tuh. Ada launan numpang na Cilabu. Duh, kira-kira tanesin ayo nya. Mudah-mudahan we aya di mana lah. Atuh ya, bang sampurkeun lah. Ayo ah. Aduh, kurang bos ya. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha? Maneh dulu arek naon? Sinarieun. Henteu teh. Cuman bade ameng teh ka dieu ge. Oh, sok mangga atuh. Caralik heula. Nyata atur nuhun. Ayo. Duduk. Nikmat. Ari eta naon dina karung? Orai lain. Teh rambutan tadi sama me kadieu teh ngalah rambutan di kebon. Betelengah teuing we teh kadieu teh. Kosong teuing. Oh, ari sugan teh orai. Ari kitu mah maneh ka dieu teh ngahaja. Asa can disuguhan. Haus tah. Heueuh urang poho. Teuing nya, urang nyokot cai heula. Kagak tuh tah ari num, ari cai mah aya. Ieu cai mah juragan kos kieu geuningannya. Nya tuh meni herang ge nya. Jauh. Alasan kena jadi susukan. Kos kieu. Geus aja na ini mah. Ayolah. Pada teuing. Heeh. Paham. Ilok, Bang. Main ngerasa anggur. Aing ka melon gantiena mah. Minum wae. Haus. Lumayan. Oh, itulah. Hari juragan ka mana ye? Asa can katingali? Isu kene teh mangkat ka kebon, biasana tengah hari geus balik. Teuing ayeuna we ke can balik kene. Oh, jika nama asa ya pagawean anu can ka kecekel ku manehna. Heeh sugan.
Ayeuna maneh garawe naon? Pokoknya kieu we teh duaan dengan ngalanggur we kieu. Ai ngalamar mah da enggeus ka ditu ka dieu. Kan itu panggilan wae. Rese aya mah. Hari maneh ngalamar gawe apa ngalamar awewe? Si teteh mah bisa wae ari ngomong teh. Ari maneh arek naon ka dieu nu sabenerna? Rek minjem duit. Ku kompak. Arek sabara duit nginjemna. Aya loba-loba mah urang teu boga. Saikhlas nawa tuh teh. Mun arek mere minjem mah. Oh gitu. Katu urang ngarampah heula. Tah aya 10.000 mah. Atuh sakieu mah. Jakar bayar rokok jeung kopi mah moal mahi. Ayeuna rokok ge geus rokok Magnum 20.000 sabungkus. Nah, iya ngan meni lemen. Itu teh adina juragan ieu najis. Can kopi namanya. Oh. Kumaha Ana teh geus 2020. Naik rokok oge. Kumaha sih anya peuting. Leuwih gede teh atuh tambahan gitu. Sok maksa ari nginjem teh. Apaan tadi saikhlasna? Eta mah aya sakit tuh. Daek tariman teh ya kajeun. Lumayan loh sakieu ge. Bisa Ngopi mah. Lumayan. Kurang pamit Lumayan pamitan ayo. Ayo Pamit ya, Cek. Ya, sok Pamit. rek pamit mah. Tur nuhun nya. Nya sami-sami. Go. Salam. Lumayan lah. Di ngopi lumayan lah. Kuy. Makan. Tesan, lempang wae kieu mah orang capek nya. Mohon kan. Mun bisa make orang make motor Alhamdulillah, Darsan, peuning oge ka ieu mah urang. Nah, ieu rambutan anak ieu kan. Mana? Iya. Oh, rambutan menang ngalamannya teh ieu. Iya, apal tuh karung nage tuh bodasnya. Kumaha caritana langsung saya di dieu. Coba orang tanya kena ka sini sih nya. Mun kan. Mana? Nese ka dieu lah